Tah eta ngembangkeun bakat. Bakatnya. Hayu atuh langsung wae Kang Amir. Mangga. Ya. Tos siap? Insyaallah. Mangga kakar aya Kang Amir. Bade langsung we. Langsung. Urang saksini we langsung Kang Amir Priyatna. Tures, galinang balarea, buricap, burinong abiar. Mangga Kang Amir. Datang halodok panjang turais reang sorana patemalan jeng baturana antara pasir jeng lampi hanet moyan geus rareang mapak halodo nu panjang angin leutik ngahiliweur ngipasan nu sosonoeun naha atuh poe tadi tara-tara sasari turais aya sorana boa-boa kagamahan turais lampi pindah kalamur jauh ngababakan di muka mun sono sok gerak teang maneh nakir ngadago bagja cinta tresna we isu nembang deui rek mapan panutan datang aya wartos arek sareang mapak halodo nu panjang angin leutik
sanu sosonon nah aku kue tadi tarak-tarak di sasari turais ayah sorana boa-boa kagama turais lampi pindah kalamur jauh ngababakan di muga mun sono sok teratean maneh lahir ngadago bakja cinta tresna we isu nembang dei rekmapan panutan datang aya wartos arek Allah suantana saya pisan nembe perform Amir hatur nuhun pisan sukses sali-sali. Insya Allah penginten patepang deui di Galindeung Balare ya insya Allah ya sehat ras ya sukses suantana saya pisan hatur nuhun Kang Amir.